Walladzina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alaihim bil maut fayamutu. Hari jalma-jalma kafir kamari nyaritakeun jalma-jalma naon mukminnya. Ini jalma-jalma kafir. Jalma-jalma kafir eta tetep ke jalma-jalma kafir pastina nyata naur jahannam sunu neraka dia sungkara neraka jahannam. La yuqdu alaihim bil maut fayamutu. Jadi hukuman alaihim salaihim kailadina kafaru bil maut. Kalawan maut fayamutu. MakaUlui marawat barijeng marawat teteh sama marawat teteh ngerasa tahun teh saranang sarante wala yukhaffafu anhum min adzabiha akan tetapi tadi naon teu digampangkeun kemarinna tina adabna itu sing neraka geurupna mah saranang eta jalma-jalma kafir teh dunya milik maranehanana jalma-jalma kafir mah itu aikere umat Islam akan ke mukmin mah penjara hidup teh. Jadi tinggal mah kafir ya. Surga dunia segala milik manehna. Gue di dunia. Wis kitu da. Dunia mah tempat kebebasan pikeun jalma-jalma kafir, anapun keur jalma mukmin mah dunia mah adalah ibarat kerangkeng terbatas. Kemudian ibaratkan kerangkeng terbatas oge da. Memang gitu hirup ke jalma mukmin mah pinuh ku ujian. Maka pantes mun loba kana naon ngaranna teh kaupek jeung karipna. Da ke urang mah lain ahli dunia, jalma mukmin mah lain ahli dunia. Urang mah ahli akhirat. Dunia masanya sebatas jembatan adunya majru'atul akhir. Keun saya yang penting di dunia mah dipake ke ibadah. Hirup dengan sakedeung anu sakedeung eta di alam dunia dipake ke ngumpul-ngumpul amaliyah soleh. Ku ibadah diisian sebagai bekal keisukan di akhirat abadi. Beda deui jeung jalma-jalma kafir keun manehna mah sagala aya sagala boga di kampung ta urang mah ibarat modal urusan hukum dikuasai ku maranehanana da kitu Pak. Jalma mukmin hayang nyekel hukum agama Allah di alam dunia ieu perlu perjuangan, perlu pengorbanan, perlu jihad dan lain sebagainya. Kernegakeun hukmullah tu babari tegak sagedeung runtag dituntakeun ku jalma-jalma kafir. Ieu jalma-jalma kafir nu senang-senang di alam dunia saenak-enakna wae kumaha ceuk maranehanana surga teh dunya teh. Laku lampana teh diwengku teh diatur ku hukum syara da keur kafir pan mah bebas. Parehan dulu. Ke warung mana gitu? Ini ubah sih? Oh. Tapi mana kala maranena maot pae modar gitu tah mulai tah samalukna berrek maot teh istirahat cenah geus mantap jalma kafir ketika rek maot tinggal rek pae dengan sok teu jalma kafir diaskeun kana peti di dandanan mun jenderal pangkatna bajuna dipasang-pasangkeun make bintang dibekelan duit, dibekelan segala rupa, seluruh boleh jajan gitu. Dibekelan. Tah pae weh tah kafir teh.
begitu mawala yukhaffafu anhum min azabiha kadzalika nazi kulla kafur. Tapi kemudian karinganan kegampangan dina eta maut, kemudian diasupkeun ka neraka naru jahannam ke jalma-jalma kafir penuh ku siksa seueur neraka bari jeung la yukhaffafu anhum keringanan setik ogenan sugan aya istirahatna tina siksa terus la yukhaffafu anhum min adzabiha tarfat ainin daya istirahat sakit mata semua sakit mata sadetik gen teu sakit mata mah aneh apa tuh sok kedeung cenah tina siksa wah ke kafir dihajar habis-habisan tina neraka. Kaite kadzalika nazi kulla kafur kadzalika nazi kulla kafur kama jazainahum itu merupakan balasan di saat Allah Subhanahu wa taala bikin jalma-jalma naon kafir dibalas ai kafir tegasna kafirnya adalah jalma-jalma kafir biliyai kalawan dia iya wanun alwal al-maftuhatu mal kasih yang dipatahkeun katana kasroh mal kasih zai serta dikasrohkeun zai nazia wanasbu kulla jeung dinasbu lapat kulla wahum jeung ari kafir wahum jeung ari ladina kafaru eta yastorihuna mararenta tulung teh jalma-jalma kafir teh di mana nasna piha dina neraka jahanam minta tulung garogoakan teh jalma-jalma kafir teh minta cahaya naon disebut hidayah mah pang gede-gedena nikmat Allah Subhanahu wa taala di alam dunia nikmat iman nikmat Islam jalma kafir mah teu dibere nikmat eta geus cukup ku iman ke jalma mukmin mah eta nikmat pang gede-gedena nu sejen-sejen mah eta malah sesemplekan eta mah aya we alhamdulillah henteu we lah ulah ting jadi pusing penting dibere iman eta kafir teu boga teu dibere eta cilaka si kafir makana geus parae waun yastorihuna anu marentah tulung ieu jalma-jalma kafir fi harina itu neraka jahanam yastagisuna bisiddatin wa'alin yaquluna rabbana akhrijna na'mal sholihan galladzi kunna na'mal kumaha cenah pokna garogoakan jalma-jalma kafir dina seueur neraka teh itu bari jeung lalewe caruri atuh teh cerik kumaha cenah kebayang sih neraka juga kumaha seueur neraka jahanam siksaan teureun rupa-rupa ring siksaan tergantung pegawaian dosa-dosa masing-masing caruri tinggal yaquluna rabbana akhrijna deuleu eta ngaku ka pangeran geus di mana mah neraka rabbana akhrijna nun pangeran abdi akhrijna bungin ngaluarkeun Gusti ka abdi sadaya min hatina naon ieu cenah neraka hayang kaluarkeun balikeun deui ti neraka balikeun di ka mana ka alam dunia geura eueuhkeun deui sok eueuhkeun deui janji cenana nakmal sholihan walladzi kunna nakmal tinangtos abdi sadaya bakal milampah kana amal soleh walladzi kunna namal saliyana nu milampah abdi sadaya anu geus milampah kamari ayeuna mah bade kapayun mamun ayeuna dikalukeun tina neraka mah janji Gusti rek milampah amal soleh rek giat rek jadi jalma iman rek tukang salat rek tukang ibadah puasa zakat haji
jeung amal-amal soleh kabeh pokokna mah dibeakeun pake ibadah lamun dipaparin balik di alam dunya teh dihirupkeun deui teh. Moal juga kamari mah pan boro-boro. Da ngaku ka pangeran ge henteu. Ayeuna ngaku sok teh geus maot geus paeh geus disiksa ka karet oh ieu. Hukum teh. Ke di dunya tukang zolim ka jalma-jalma mukmin disiksa dipaehan. Itu ku Arabi sadaya ku saha teh jalma kafir itu nah. Moal isukan mun balik deui mah ka alam dunya. Ke di dunya hukuman setiap jalma kumaha sakahayangna cenah da kami mah yakin harita mah teu iman teh make hukum padu bae, hukum zolim teh. Tak pantas ke di alam dunia mah zaman ayeuna ke jalma soleh, jalma mukmin soleh mah siksa atau karipuh. Keadilan adil kumaha negakeun hukum lagi teu make hukum bener. Urang neangan keadilan dina tengah sistem hukum zalim atau bisa rek aya adil kumaha. Ceuk paribasa nama mustahil ayana keadilan dina sistem pengadilan hukum zalim kan gitu nya. Mantap sabab gitu jalma mukmin pantas temenang keadilan di alam dunia. Jalma mukmin keadilan di alam dunia. Sebab sistem hukum diadopsina ge lain sistem anu bener, lain sistem sesuai syariat agama Islam, tapi sistem anu zalim. Maka keadilan lagi eueuh. Geus kitu mah tinggal balikeun deui ka Allah sampai jumpa di pengadilan akhirat gitu. Wes da di dunia mah jiga kieu. Tibang ge ngucapkeun keur waktu hirup keur di alam dunia jalma mukmin soleh rek negakeun bebeneran. Tibang ge nenangkeun umat aya nu narus kumaha kabarna pangarsa. Alhamdulillah saya sehat alhamdulillah. Sakumaha miskin. Ngomong kitu di alam dunia taulah eta. Dah di penjara 4 tahun. Jalma mukmin soleh 4 tahun penjara. Jalma-jalma kafir, jalma-jalma fasik, jalma-jalma zalim nu ngabunuh, nu merkosa, anu korupsi, malingan duit negara, triliunan, ratusan miliar. Nu geus puguh ge kudu dihukum paeh nu kitu hukum mati dikalahkan hukumna teh. Madog duit 850 miliar apal maneh miliar eta ehat nyaho miliar teh jieu kumaha eta miliar miliar sama triliun miliar kan tuh 3 miliar ge teu pernah nempo duitna boro-boro 1 miliar ratusan juta ge teu pernah nempo urang mah euy. Madog duit negara ngarugikeun rakyat kabehan beunang tah eta ngaburon tadi nama tuluy beunang ponis hukuman geus berat tadi nama dipotong deui wae eta ringan hukuman 23 tahun satengah. Ari ulama jalma soleh anu merjuangkeun al-haq ketika nyarios kumaha pangarsa damang alhamdulillah sehat-sehat saja 4 tahun penjara. Asih goblok ya hukum astayam acak kadut dasar komunis. Tah iyalah hukum dunia hukum zalim dipake mantap ku diperjuangkeun hukum syariat Islam. Lamun bisa adil lamun hukumna hukum kieu-kieu wae mah. Hukum acak kadut dan hukum Allah diterapkeunana. Tah jalma-jalma kafir ketika geus asup makanan neraka hayang baik deui ka mana ka alam dunya supaya na'mal sholihan ghairul ladzi kunna na'mal supaya ngamalkeun kama amal soleh salian anu geus dipilampah kamari anu geus puguh lain soleh. Kumaha tu jawabanna payuqalu maka diucapkeun lahum kailadina awalam nu'ammirkum ma yatadzakkaru fihi man tadzakkara wa ja'akumun nadhir fadzuqu fama lidzalimina min nasir. Jawab tadeleng nah henteu aya nu
naon anu marentakeun karanjeun kabeh kamaran nasihat teh diparentahkeun baheula keur waktu hirupna teh diparentahkeun tengah jeding sakilau ngajeblak peraturan Allah. Nah teh diparentahkeun karena waktu eta teh dimanfaatkeun ya tadzakaruna pisan nu mere peringatan ka manesan kilang. Setiap kurun setiap fase aya nabi aya rasul. Sabada wafatna baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuluy dilanjut ku naon para sahabat ge sahabat para tabiin tuluy para ulama usalaf tuluy para ulama nepikeun kaina masih ajeg keneh tah aya keneh dawah nepi ka akhir saah oge nepi ka akhir zaman oge pan aya nu dawah na teu ngajerding maneh teh tu kumaha teh. Eta peringatan geus puguh datang tapi teu didarengikeun ku syariat teh kitu peringatan teh peraturan Allah malah kalah kumaha hararewa kana aturan Allah boro-boro anu kafir mukmin oge hararewa kana aturan Allah teh nya euy sieun ku aturan Allah teh benci kana aturan Allah mukmin teh atuh komo kafir mah. Peringatan tegas ngajeblak peraturan Allah Quran mode ayat ngan teu percaya sia mah rajin percaya omong doang. Manakala aya nu umat Islam anu rada tarik merjuangkeun ahkam syariat disebutna teh radikal jamanana mah. Radikal. Negakeun hukum Allah, negakeun hukum ahkam syariat sesuai Al-Qur'an jeung sunnah radikal, teroris dan lain sebagainya tewak. Wah. Nu ngomong gitu lain kafir-kafir aja, mukmin bahkan loba oknum kiai kitu loba. Embung negakeun hukum aturan Allah. Gitu. Padahal mah nya di pasantren teu leutik nepi ka keun gede budak santri dewasa eta teh diajarkeun hukum syariat Islam. Manya ukur diajar wungkul aing ngamalkeun anak ulah. Pan anehnya euy. Di dunia teh ieu teh di alam Indonesia aman teh teh. Mane masantren teu leutik diwurukan ku kiai di pasantren, diunggal mana wae ge pasantren sarua kabeh oge. Diajarkeun ahkam syariat supaya diamalkeun dina kahirupan manakala geus dewasa mangsa ngamalkeun hese. Kan goblok ngaranna teh meureun. Jika jalma dididik jadi dokter asup ka perkuliahan kumaha carana jadi ahli kesehatan, jadi tukang suntik atau punaon aya geus jadi dokter aya jalma anu geuring rek nyamperkeun ka nu geuring da dipanggil rek ka mana-mana Pak Dokter rek nambahan jalma nu geuring di kumaha pokona ditambahan nu geuring disuntik ke kumaha diobatan tuluy ceuk anu nyekel hukum jeung aturan di alam dunya teh teu meunang tong teh atuh jeung naon jadi dokter ai manakala mraktekkeun ilmuna teu bisa santri titah ngaji diurukan ku kiai ketika geus gede ngamalkeun anu dikajina teu meunang atuh naon kaya seperti kitu mantak teu kaharti ku akal sehat mun aya misalkeun kiai anu boga pasantren anu anti ka hukum syariat ditegakkeun teu meunang hukum ditegakkeun teu meunang hukum Islam teu meunang tak aneh mun aya kiai kitu kiai ngacaprak tutup we pasantren kitu nu kitu mah tutup we pasantren camrung teuing pan ieu teh ngadidik santri teh sangkan para santri sukan manakala geus mukim ngalaksanakeun amal soal nerapkeun ahkamullah kalah dilarang ku aneh mantak santri lah cikal bakal norek merjuangkeun hukum syariat. Isukan berjuang na ayeuna ngajina heula. Ngaji ayeuna mah heula. Sukan bagian ngan geus jadi geus bisa ngaji perjuangan terus tah bebeakan. Tah jalma-jalma kafir yang baik deui ka mana ka alam dunya ngan ditolak teu bisa. Da geus cukup peringatan, geus cukup pepeling. Bahkan waja'akumun nadir jeung didatangkeun karanjeun kabeh sanadir anu nying sieun panjing sieun ca ar-rasul rasul teh pandatang gaweuna teh nying sieun taraat mun teu taat kieu-kieu tarakwa mun teu takwa bakal kitu kapan rasul eta teh
Nah teu didengi ka di musuhan Rasul, nah teu didengi ka di musuhan para ulama. Teu rahasia maksudna. Pama ajabtum maka teu maindo teu ngawaro teu didengi para naik kabeh kana eta pangajak jeung panyingsieuna. Bung moal bung amaluna amalukum. Ku kiai titah ngalaksanakeun amal soleh, ku kiai titah takwa jeung taat. Bung jung bae ajengan kami marek kieu bae. Ai manakala asup kana neraka balikeun deui Gusti. Ai sia goblok pan merencet Allah teh nya. Aneh. Tidak ada kesempatan dua kali. Sorry. Sorry itunya. Sorryan tadi itu neraka jahanam. Sorryan. Kumaha tuh? Pazuku rasakeun ku si lain kabeh. Pazuku pek rasakeun lebok tah. Naon tah cenah neraka. Fama lidzaliminal kafirina min nasir. Maka naon moal lidzalimina pikeun jalma-jalma nu zalim nyaeta kafirinnya jalma-jalma kafir min nasir tina anu mere pertulungan. Hakan ta siksaan, hakan ta senenarat kanu ngentab-ngentab, hakan rupa-rupa siksaan-siksaan baru macam-macam nu teu kahitung siksaanna nu eueuh eureuna walau hanya sakicet mata. Nu nulungan antep min nasirin yadfaul adzaba anhum anu bisa nolak al adzaba kana siksa anhum tiara jeung kabeh moal aya nu bisa nulungan ieu pikeun jalma kafir. Nauzubillah min mantap. Alhamdulillah syukur nikmat dipapariran iman, mudah-mudahan urang sahabe aya dina kaistiqomahan iman jeung Islam, ditetepkeun iman jeung Islam. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika. Eta hayang maot di bari husnul khatimah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Pas maot hayang ngucapkeun qaula la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Innallaha alimun ghaibis samawati wal ard innahu alimun bidatis sudur. Pulana eta beda suara. Wallahu a'lam bishawab. Shadaqallahu azim. Wallahu a'lam.